Hei si madu euy. Hah, aing ibarat kata aing siga Ninja Hattori ya. The best. Tinggal salse main game. COC. Hei, teuing Kak. Lah, kan gemplok hari geus modol mah. Ibaratkan ieu lamun ieu mah tai geus palid tina jero beuteung. Ah. Tapi ngomong-ngomong ieu aing geus dipodolkeun kieu mah jadi lapar. Jajan teu gablek duit. Ah, aing. Mana neangan duit itu nya euy. Urusan tipuan. Yun, Datang di cucungak. Naon tuh sia di kadieu? Mana keur naon? Modol. Goblok Hayang, modol ieu. wae Tai. najis. Lain eh wayahna eh. Ah, aing geus paling najis lamun geus ngadenge jelema nyebut wayahna punten. Sia macan ge acan can anggeus aing ngomong teh. Soalna kieu lamun jalma geus nga-WA P Manawi aing paling najis ke jelema kitu. Aing aing ngaweahan teu. Langsung Aing langsung. Wayahna ah Lain. geus pasti. Lain aing Naon deui? Aing dia tadi telepon pemajikan. Ngejak naon? Eh, Prot. Lain goblok. Eh, aing juga. Bagian bayar emok sugan boga tuh. Ah, cek aing ge panaon. Atuh aya 300. Aing geus boga pirasat deungeunah ti tadi kena. Siapa anjing geura ge kitu ka babaturan teh. Eueusan solidarity si maneh mah. Solidaritas solidaritas ta eta. Oh, solidaritas. Tah heuh eta. Buru atuh. Buru-buru naon atuh sip. Atuh sia mah anjing aing aing keur susah mah usan nu nulungan goblok teh. Kan meureun maneh nyaho aing teu gawe. Ah, sia mah anjing teh sugan teh nulungan anas aing nyampeurkeun. Atuh aing geblek duit di mana setan? Wah, atuh nulungan mah kumaha we anjing mere solution ka aing teh. Gua aing teu gawe. Jeung duit ka aing, gua aing sarua butuh duit. Lieur, aneh jelema zaman ayeuna mah. Aing guru ka mana deui ieu si Binyun tuh kan. Ah, si Aris euy. Riz. Keur naon maneh? Gua iya. Yang soal wae sip. Si mana sip? Sudah ieu mah da tadi na emang nyengsol sia mah. Gua aing ngalewat kade emang nyengsol ieu mah. Moal bisa kumaha sia mah lieur anjing. Aing panatun tadi nama lempeng-lempeng kok mau pusing san jual wae gitu kurang. Duh, Aki cager. Aki Oh, cager atuh Oh. nanyakeun aki urang kumaha. Alhamdulillah biasa pan maneh mah. Nah naon kayak ku bapak kolot lain. Oh, oh. Enak geus dibekelan meureun. Eh, heuh urang teh can dibere duit ku bapak kolot teh. Duh, Can dibere. can dibere sip. Ih, teh nama aing aing ngomong aing geus can dibere mah tuh aing mawa ka ngomong. Ngomongan Sugan dia mah maneh ka aki maneh sasadu aing pinjem duit. pinjem duit. Heeh. Heuh, meureun ka urang ge mere lamun menta teh ayeuna ku akina teu boga duit. Bapak kolotna, duh, Aing ngakabeh sarusah kieu anjing. Kasih binyun aing bieu eueuh. Biana si Binyun. Eueuh cenah teu gablegeun komo cungur pan pengangguran hirup dan ogenan. Heeh. Aing lamun lain hansip mah ku aing digeledag-geledageun da. Ulah sip. Oh, sebenarnya. Oh iya ge Bener pisan eueuh. Eueuh, 100 atuh. Eueuh. 50. Boga Ah, pan. anjing teh sarusah kabeh lah. Blok Urang teh. ge iya. Awas we mun aya pangabutuh. Oh, moal urang gerek ngajual iya iya. Aing kemana mendin nepi ka areueuh. Nyah, anjing teh. Deh, moal payu cau gitu mah. Duh. Gitu. Saha deui nu nelepon. Halo, Neng. Hah? Aduh. Bacan bebenangan, Neng. Atuh ka emak we nginjem heula sakilo 2 kilo mah. Oh, heueuh nya bayar emok deui nya. Aing kumaha tuh? Engke atuh Neng nya dagoan heula sakedeung. Oh, Duh. Salam. Anjis kudu ka mana ieu aing neangan duit. Bayar emok 300. Beas. Gope mah kudu ieu teh euy, kudu meunang. Nah, aing ya we lah. Duh, aing kudu ka mana atuh ieu nya. Hah. Aing ruk ka mana deui ieu? Belai. Ih, si paman eh. Abang jarang pulang, aku jarang dikejut. Aduh, lagi happy. Eh, sip. Iya, paman. Hidup ini harus selalu happy, ibarat kata mah. Oh, happy selalu. Happy selalu. Eh, teuing paman. Eh, kumaha, Kak? Lain. Keur happy. Happy ending sekali aing ibarat kata mah iya. Oh. Lain paman euy. Naon? Biasa paman mah gini sok aya solution, innovation, nya, tuition, Solution. Solution ya. Solusi naon lah, solusi teh kudu puguh naon teh? Kudu puguh masalahna gitu. Dia teh aing teh rek balik pisan pamannya ka imah. Heeh, kumaha? Pamajikan nelepon. Pamajikan nelepon. Oh, Padahal naon? Bayar emok. Ah, hei. Zaman kieu 2026 nginjem kana emok. Oh, pan aing ka mana deui ulah teu nginjem mah. Ieu mah paman urang mah lain rek ieu. Rek neundeun HP. Coba beas-beak cenah bieu teh neundeun heula HP aing. Sangat tragis kehidupan Anda itu. Kawas teu apal we kehidupan hansip sehari-hari na kumaha. Ibarat kata kehidupan yang sangat terpuruk dalam dunia ini. Oh, duniawi. Duniawi. Duniawi dunanawi. Memang fenomena alam sekarang saat sangat berubah-ubah. Oh, paman. Masalah nyanyi siapa? Sedih paman kalau Sedih. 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 Paman atuh buru paman ieu wayahna. Kumaha ya? Oh, gade heula. Moal lila ieu aing asal aya keur ayeuna we keur bayar emok wungkul. Nginjem atuh. Kumaha ah bung nginjem mah gade mah bae itu. Sepertinya ada keramaian itu. Si paman lagi rariwah itu sama si Hansip. Ya naon cik saya tempo dulu. Sabaraha ieu? Moal digadekeun. Oh, sabaraha digadekeun nah itu maksud aing mah. 100 we. Lah. 100. Nah, teh hidang 500, harga HP lagi paling 200 ieu mah. Naon eta, Wak? Hah? Keur naon? Si Hansip ngagadekeun HP. Oh, Hayang gope pan teu hidang aing gope mah. atuh nya heueuh. Harga lagi paling sabaraha nu kieu mah? 1,5 juta eta mah, Wak. Eh, 1,5 juta. Mahal 1,5 juta mah. Atuh nya heueuh. Udah aing mah teu boga aing sakitu mah. Oh, wayahna teh aing keur bayar emok. Oh, Bereana tua karunya nek bayar emok cenah tuh. Tah 100 we lah. 100 lah kumaha ding bayar emok ke 300. Nah, atuh da urang bogana 100. Tapi da ieu mah alus, Wak euy. Alus. Tuh kamerana ge aya opat. Opat. Anu saya eta mah, Bang. Nu saena Oh, limited edition. di Tasik meureun nya. Eh, Singapura. Singapura. Kumaha mah 100. Oh, atuh amat wayahna ih nih. Gua boga 100 100 nak. Gope atuh. Oh, wah. Aing gitu. Resep euy, 100 we tuh geus. Lah, moal 100 mah pan 500. Aing boga duit-duitna 100. Tapi kela eta HP saha heula bisa ka HP radang teu paruguh. Lah, ini tak tinggal di profilnya bener foto profil budak. Tuh, bener. Ih, heueuh kadinya namanya. Ah, Ya urang resep pisan eh HP na eh. Oh, atuh dan saya itu mah. nya karep atuh tinggal gade eta mah. Inilah Naon cungar cengir ah. inilah 400. Nah, naon. Urang teh harus saling membantu. Si Hansip lagi dalam kesusahan. Oh, sok bantu. Apa urang bogana per 100 karunya eta ibarat Sarua susahna. sarua susah. Eh, antek. Kakak kandamanya. Heeh. Sok buru karunya ya nulungan. Oh, lah. Moal lila ieu, Pak. Tuh, moal lila cenah. Moal lila bener. Moal aslina. Moal lila cenah, Bang. Eh, ampun dah aing hanya akal kitu mah nyamperkeun tadi teh. Buru atuh sok dieuweuh duit sakitu nya. Tuh kudu nyesal. Teuing da loba sakuna ieu teh tuh. Tuh dia ya lagi 2 juta. Aduh, Nu ieu awalnya gede ya. 800 ieu mah kena 200 Ah, nya. sudah tangan sudah aya sudah. Oh nu ieu wae. Oh, kamu As bisi beda pan urang tadi dia neundeun jeung ka dapur jeung budak. Jadi jeung nu Yu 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 sekolah itu. nu ieu wae. Heeh. Yu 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 yu. Ada di ogo. Hei. Oh, yu yu yu. 200 nya. Oh, 500. Cek loba loba pisan Mang. Ah, pan karek 200, pan si Hansip 500 ya. 500. Heeh. 500. Opat. Nah, itu. Nah, sip dia 500 tah. Gak ada kurang apa iya nya? Oh, siap siap, Bang. Aing aing. Anunya, Heeh, siap. panunya ya, Pak. Heeh. Wing langsung itu daek langsung babayar. Ah, Daek langsung beli beas. Langsung. Oh, siap. Langsung bayar wae yang hutang wae. Nuhunnya. Lain digade sabaraha eta? Gope. Gope. Hah? Pancen tadi geus aya 100. Apa aing jeung bekal atuh. Bener. Atuh berhenti aing kabeh teh mah. Atuh nulungan pan nulungan ulah setengah-setengah. Yo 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 yo. Yo yo. Heuy. Gitu duit menyencal gitu. Atuh nya heueuh aing mah. Nuhun nya. Heuh sok lah. Hatiku gembira, riang tiada. Kopi heula atuh ah. Nyanyi wae aing. Hayang ngopi. Ayo ka dieu teh aing hayang ngopi. Oh, duitna. Geus yuk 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 yuk. Oh, kopina jeung duitna kudu meuli heula. Masih duitna lah. Duit deui wae. Yuk yuk yuk. Oh. Oh. Pak buru beli kopi ya. Wah, aing ka Ya, sudah kopi. Wah. Yuk yuk.